Si Jupri teh. Nah, si Jupri. Langsung nanya kan? Maaf Kang, mau nanya. Maaf Kang, mau nanya. Naon itu? Ya ke Aboim Kang. Jadi kemarin kan saya pakai ini Neng Dita teh? Iya Kang. Wah, bener. Semua untung pisan. Si Sasa itu aduh. Berani sih. Hah? Si Neng ka dieu deui Neng saha? Kita. Jangan senyum atau aku jadi pengen senyum. Neng kemana aja? Ada, maaf ya. Neng kemana aja? Ada, aku kan kemarin lupa. Neng. Neng sebagai action. Capeknya nih. Bong, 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 mic-nya belah di sini tengah-tengah. Iya. Neng, Neng, oh, antosan mana? Oh, nya, nya, nya. Pas adegan itu mah lihat dulu ke bawah. Udah, iya. Ada antosan. Mau kemana? Bukannya ke sini. Salah, launnya. Jadi weh si Molly ge ikut angkat, aduh, angkat. Meninggal atau tegenaheun. Ah teh, bade ngutar aya apa pimbakat tepat. Ngobrol naon gitu di lilat teh. Nyatakeun ya. Cing cobi ninggal ka pengker. Ninggal ka pengker. Neng ninggal. Boim juga kayak matahari tahu. Kenapa gitu, Neng? Mencerahkan hati aku. Neng, Neng. Awi masuk ngapung Neng gitu teh ah. Jangan dong. Nanti aku ditinggal. Susah bilang naon deui nya. Dek we dek nyebut kamu. Nah, itu dijawab naon ah atuh kitu. Oh, jadi abi kehilap deui itu pas ya. Siap ya? Ya ya ya. 2 3. Kieu Neng, sok. Didinya di kamarin dengan si Budi. Si Budi teh saha? Oh, si Budi anaknya si Wati, Ciwati. Kan. Oh, ini teh acan siap. Jeung teh acan wawartos kanini. Neng. Di saat nalin di saat saha Neng sih teu sagawayan dihinggap. Anu bisa dihinggapi ku Neng kapan saja. Nah dihinggapi singgahi. Sia ngaliwat kadon mundur. Jeung teh lah tong urang ngomong. Ngomong. Neng, ART mah. Naon sih tadi teh ngomong naon? Ari masalah si Boim. Naon tadi teh? 2 3. Kenapa jadi harus itu kan? Bahwa orang dicarekan teh hanya untuk dimarahin perempuan. Dicarekan teh aja. Kan bahaya tuh, ada seri sia teh. Diciptakan. Oh. Jai. Mana lain? Heeh, ini dah ngeunaheun. Tuang teh nya Neng nya. 2 tendok aduh teh. 3. Enggak. 2 3 wae. Buat PKL di sini. Terus apa ya lu? Oh iya, Neng tekan. Kumaha? Kalah tuh. Siapa? Bisa di sana. Mas tolong gitu. Aktor Korea teh jadi film nah, jadi film. Min ho, teknangan nan baru. Dek neangan peran bintang. Ceminho. Dek yang lumayan, lumayan. Ah, siap Mang. Siap. Lu siap. Si RT mah jadi apa? Cerek mah. Anjing nyanta. Meli nu tiga gerik getih. Gerik, nang gerik anjir. Bisa segala ka urang. Teu geunaheun eta di eja-eja. Ah, naon maneh make minta bejah. Pencet heula hiji dua kurang. Nah, atuh aya maneh. Si anjing. Balikeun ka polisi dibalikeun. Aduh eta. Kan itu mah itu. Dan itu kan itu kan. Nepi ka titik penghabis titik dalam cenah. Menuju kala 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 kala. Halo, halo. Cek, cek, cek. Masih mahasiswa nu kala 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 kala. Ngeblank. Tes tes stak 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 gitu bisa? Iya. Oh, im atuh. Naon gitu. Nyanyi atuh. Nah teu geunaheun tadi teh naon nya? Lagu naon nya? Menta. Kela kalah. Mana naon tuh tadi tadi? Nah tergerak atuh mentik kumaha? Pan ieu. Coba, coba.